seorang waliullah can kebal di zaman eta Ki Makmun tah Ki Makmun eta Imamun anon garang-garana Cibarusah jelema kan osok diutus ku Gusti Allah wali abdal terus datang kadinya wow borok di dieu gede borok bilatungan di Tangerang ge aya keur ieu Habib lamun Jumaah di dieu lamun Jumaah di dieu di Cilongok kula sok deket jana gagaro bae kurap awak mah kurap ya mun salat Jumaah ge jana Allahu Akbar dieu kudu gagaro ngan abah geus bebeja kade sing adenya jelema eta kula disingserikeun ulah dihaharuan oh geus dibejaan wah abah teu nya mah diukna ge ditihang bae Jumaah milu Allahu Akbar ditihang kayaknya mah gagaro bawa turunnya na ruku naonnya mau gagaro batil tapi geus dibejaan sing ade guys ieu mah keur carita itu di Bekasi borok nyana seuri bae ke lamun wudu borokna eta nabi latungna dicokotan ku nyana diasup-asupkeun ka wadah ka gelas set bilatungna geus uhan bilatung nyana ngala wudu ke nyana salat ke geus beres salat bilatung diasup-asupkeun deui kitu bae teh nyana mah asal wudu dikaluar-luarkeun di toelan bilatung diasupkeun geus beres salat diasupkeun deui nu nanya Ki jak kiai lain banyak nu di ki bae gitu Ki eta teh bilatung kudu diasup-asupkeun ka kadinya makhluk Allah menang yeun Allah nu mantak dijieun ku Allah di dieu ge meureun dahareun nyanana aya di suku kula ieu mah menghormati ka Gusti Allah bae bilatung teh ulah dibawa salat jangan nama makhluk kos kitu ngan ketika geus salat mah atuh dahareun nyana lamun teh di dieu deuk di mana manan Allah neundeun ge di dieu meureun rezekina di dieu datang moal coba pikiran urang kadinya masyaallah karim tah lamun urang nyaritakeun model kos kitu tah dicoba kapan kutuan Syekh Abdul Qadir teh aya muridna anu sukang menta-menta teh menta-menta ge bae di jembatan ke ibadah zikir ke isuk-isuk atau sore-sore menta-menta ge ku batur geus diwali-wali bebeja ka Tuan Syekh Abdul Qadir aya waliullah ibadahna pohara zikirna pohara peuting tarasara di mana cek ke Tuan Syekh Abdul Ketuh di jembatan turati menta-menta untuk penan gawe nangan menta-menta doang kita mau formalitas doang diteropong sebab seluruh wali kan aya di bawah tangannya lain wali teman kuka masyarakat geus diwali-wali lain ji jakus hebat jasa segala rupana ge kayak kukula ada dicoba coba ku Tuan Syekh jeung nyana keur hees batokna dipikeun bleng bae kapirunan udah ngees nyana biasa ndek operasi action nyana neteangan ku nyana batok aing ka mana ieu batok aing ka mana nanyakeun ka sekitar eta batok aing ka mana bejakeun ku salah saurang tuh batok mah nu micun tuh ka ditu tuh kapirunan saha eta jelema nu micun weh nanaonan paranti usaha aing bejakeun ka Tuan Syekh tah lamun wali moal neangan batok ketika geus leungit atuh leungit bae nyana ndek boga pagawean paling nampa atau neangan deui moal kudu neangan sebab batok eta dunia geus leungit batok bae di teangan kula mah tuh kuda kula kandangna emas andai kata anu nyokot moal di teangan tuh anjing kula 1000 make kongkorong emas kabeh geus laporan nu di anu bahwa eta emas teh aya nu malingan bae sabodo tah urusan dunia ieu mudah-mudahan bae nu maling emas kula bisa ibadah ka Gusti Allah sugih Tuan Syekh teh tapi teu ingeteun kana dunia eta jelema susah geus diwali-wali orang lain wali sebab batok hiji bae ge kudu teangan kototang-kototang datang ka teu zikir coba hayu jasa nafsu berarti cinta dunia cinta makhluk nafsu na kadinya jehe bang kumaha gitu urusan jeung Allah nah si Tirebatul Adawiyah ditanya ieu nu mantak boga pangkat jadi kutub kumaha emang lalakon kula baheula
terus ibadah ka Gusti Allah teh ku Gusti diantep bae satungtung di jero hate aya duniaan aya makhlukan kula berusaha payah cek Rubiatul Adawiyah ngalengitkeun cinta dunia alhamdulillah lainang kula nang Allah tadi aku kula ciptaan Allah mentana ge ka Allah ku Allah dibere teh cinta dunia alhamdulillah kurnia tu Gusti Allah mulai nikmat ngan tetep can diangkat jadi wali karak nikmat ibadah baik ngalengitkeun cinta makhluk sebab makhluk mangan sakadar ngalem jeung nyacat kukula diabaikeun teu mahi sabulan 2 bulan ngabaikeun makhluk ternyata alhamdulillah kula nu Allah makhluk nu Allah menta ka Allah alhamdulillah ku Allah dibere teu cinta ka makhluk nang Allah tidinya kula encan diangkat jadi wali bae ngeunaheun ibadah mangan semet sakitu bae kula teu ngaharepkeun karomah ku Allah teu dibere encan jadi wali karak ngeunaheun ibadah bae kula nyuhunkeun ka Gusti naon ieu nu mantak aya ganjelan cek Gusti ngadoana sing bener oh orenganan doa kula menta sorga tidija kula teu pernah menta sorga Gusti abdi ibadah ka Gusti teh hayang ka sorga sama sakali teu embung ka neraka urusan ka sorga jeung neraka mah teh mah urusan Gusti janu Gusti abdi mandek ngabdi we ka Gusti kitu na teh di jero hate kakarak dironjatkeun ku Gusti Allah jadi wali ngan lamun memeh jadi wali nyana keur madzub fana mungkin nyana nonton orkes di hareup kieu badalekeun biduan kieu dihareup atau nonton golek dihareup atawa nyana ngahareupan keur main judi eta mah keur lengan lamun ditanya jangan teu nyaho beusi aya lulur urang dihareupeun orkes boa nyana keur madzub singa deh sumbi beusi aya kiai urang nonton orkes ulah dikukumahakeun talian teh habek cirina nu madzub jeung nu lain madzub engke turun tanggap ku urang begitu ditanggap tadi nonton orkes lamun nyana carita cek di orkes aduh biduana ge geulis boh ngagitekna ge eta mah bener-bener bor bae eta mah beuh sagala jaritakeun bor sagala naon muter cek eta mah lain wali tampili ngapa wali mah lamun tes nonton orkes ya sentas nonton orkes di mana cek tadi dihareup di mana apa dihareup tadi lekeun biduan ja aing mah keur jeung Allah zikir tah eta berarti bener atuh engke tinggal kiai urang kitu bae geus namun ditanya kiai tadi tes nonton di mana aing mah zikir beuh budak talian ku sorban habeg cekek habek beda lirikanana wali mangis lain deui bekaya hawana la yaripul wali ilal wali moal aya nu nyaho ka wali kecuali wali sebab naon nyana aya di kelas eta bareng akur bakal nyambung wali jeung wali deui sebab samakom sakelas lamun ku lain wali mungkin di wali-wali bari teu nyaho pan urang